Bah, Ah, di mana Abah? jaruk mak. Diharap di mana? Di minimarket. Lain ditinggali-tinggali teh 2 poe ya asa minum ka minimarket. Isuk-isuk, berang, beten ka sore. Saya naon di minimarket? Ah, resep we mak. Resep, nah resep kumaha aya naon? Hah, si teteh kasirna bogohun. Bogoheun. Apal ti mana bogoheun? Eta ari abah kadinya unggal isuk disambut dibukakeun panto. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore. Yeh, GR, lain bogoheun nu kitu teh. Yeuh, ari nu ngaranna pagawe minimarket mah memang pagaweana na kitu. Kudu ramah, kudu somenya. Dasar Alfredo.